hayang ditatagi. Jeung jelema nawe asa kabina-bina. Jaba nganyukeun, jaba nagih. Tegablek ka era. Sia teh lieur kana. Tudangnya asa kabina-bina. Uga erek init namangang kudu we ribut ku urusan nagih utang. Balik namangang geus dipapageun ku nu nagih utang. Jadi lieur ka aingna ge. Sawai anu nagih utang teh. Loba. Cekeno. Kang Rustam. Aki Oji. Malah Aki Oji mah nagihna teh ngabrinjeuk ada kuncuna, da kusieuh da nyukan kabeh. Geus kieu we atuh. Sakur nu nagih utang datangan ku sia kabeh. Bejaan isukan pabeberan ku aing didagoan di dieu. Tah, kitu atuh. Tanarana laki tanggung jawab. Jadi suka tarik dibayar kabeh nya. Lain aing rek ngamuk. Ya, cik. Saksian ku sia. Aing erek berjuang dirempuh kudu naragi utang. Tempokeun hasilna, aing anu gugur atau naragi utang agoler. Sia mah kagak caprok. Dasar sia mah. Jelema teu boga pikiran, kalakana caprok. Cik atuh keneh, esnya teh lalaki. Mikir atuh usaha. Heuh, kapan ieu teh aing teh tadi rek init usaha. Ngadon diajak Kang Pasea. Maksud aing mah neangan usaha sejen, lain yang ngandalkeun tina ngabeca unggul. Yeuh, kumanaon we? Tuh kos batu. Ngabelaan anak pamajikan teh nepikeun ka tohan bagus tulang. Oh, jadi aing teh kudu banting tulang. Heh, ku sia kumpulkeun tulang kaleng sing loba. Ku aing rek dibuntang banting. Tempokeun supaya kadeuleu nyanya aing teh banting tulang. Besar jelma teu ceuk, besar jelma weuleut. Yo. Kamé. Sik mikir atuh sia teh. Kecida-cida teuing. Jadi lieur ka aing mah. Tudak nya kesel aing mah. Aing mah kesel mah. Bingung. Kumaha mayaran hutang? Lah, ngamake bingung-bingung teuing. Yeuh. Urusan mayar hutang ulah dipikiran. Tuh, si Omot kakarek ngejual motor payu 4,5 juta. Terus kumaha? Har, make kumaha? Antep we. Motor-motor manehna dijual ku manehna. Ya, urang mah ulah pipiluan. Era dulu, si mikir atuh. Mugi-mugi Gusti abdi teu kapalik ka kiatan. Geus ah. Aing rek indit namangang. Gumaes ya. Kieu geuning rasana jadi jelema leutik teh. Di udah-udah ka susah. Ari ka hayang mah. Cik atuh para pamimpin. Sing nyaan ngabela rakyat leutik teh. Ulah ngan saukur dina pidato hungkul. Dina pidato makieu. Mari kita berantas kemiskinan. Kita bela rakyat kecil. Ari buktina nu senang teh nu di luhur jeung para koruptor. Sanes dikeproka di emutan. Nyaan ieu mah dodoja teh cik. Lamun kurang-kurangna aing teu kuat iman, bisa gelong dadah aing teh. Aya naon? Cenah rek ngabeca. Ngabeca bebongok maneh. Kumaha rek ngabeca? Sadal beca anu ngalaan sia. Saha mangkuk nya teu boga rasaan teh. Si Uju nu ngabongka sadal beca mah. Si Uju nya dititah ku aing. Tobat Gusti,
batur geseur ke tukang beca nugara du bojo. Tapi dah teayah nuwara jika pun bojo. Bugi-bugi sing dipasian kakiatan. Cik atuh ici, si ate eling te. Nah naonan pake titang ngalan sadal beca. Ayana dikemanakin. Ye, da ayah mau kapepet, butuh duit. Dijual, itu ayah cik atuh kaguan. 6.000 5.000 si Eta mah. Nusarebu deh, bapak kapan dipakai muruhan si Uju? Astagfirullah. Sakabina-bina teuing. Lain kabina-bina teuing sia. Yuh, aing mah minta duit sok teh yuh. Jang bayaran sakola budak. Di sisi akhirnya ho. Kamari aing narima surat di sakolana. Nus di bubulan si otong teh can bayaran. Ulah gak bubu teuing kayang di sakolana atuh. Yuh. Budak sakola teh capek. Ini timah kudu lempang. Datang ke sekolah kudu ngapalkeun, kudu diajar, kudu ujian. Geus sakitu capena teh deui. Hayo kudu bayaran sekolah. Kahayang aing mah pamarentah teh ngabebaskeun biaya pendidikan jang barudak. Eta ge mun hayang maju. Nyaho ka? Lieur aing mah. Tudak nya. Kahayang aing mah atuh urusan biaya sekolah ulah ngapikeun ka ngajual sadal beca. Cik atuh da sia teh kolot, cik bijaksana, cik. Bijaksana, bijaksana nanahaon. Ari sia si otong teh bayaranna anger, sia budak teh bisa dieureunkeun. Heuh, matak naon atuh ngadep ka guruna. Bok nyarita, bapak perkawis pelajaran anu dipasihkeun ka punana, abdi ngaturkeun teh bunuhun. Namung abdi teu tiasa ngabales budi ku bayaran sekolah. Angin gusti nu tiasa ngabalesna. Kira-kira nak mung tanggung jawab mana hati siat kenapa boga budak? Har, urusan boga budak mah lain salah aing, aing malah laki. Jadi salah aing? Ya, urusan boga budak mah salah wewe. Tempowe asal usul budak, apaan asal mati sia? Aing masih kadar usul. Ya, dasar sia mah lain jelema. Juri. Eh? Di mana ya juri enggak beca? Yuk. Maksud aing mah ya jengekeun. Peupeureuhan aing teu bisa maca, buta hejo. Buta huruf. Oh, eta maksud aing teh buta huruf. Cik atuh ari kahayang mah budak teh sinyakola. Tuh, paus anak patuh. Nepi ka lulus boga ijabah. Lain ijabah atau ijazah? Lah, sarua wae jemput nama. Rek ijabah, rek ijazah. Eta maka ikhlasan urang. Nya, da sila silain ngacapruk mah. Da teh aing mah. Pamamun jiga batur. Nya kolakeun budak teh nepi ka sakola luhur. Nepi ka jadi sujana. Lain sujana atuh sia sajana. Ici. Eta kukeukeuh. Abdi mah teu ngartos. Ari emutan ici teh kumaha? Bade ngabeca kumaha tuh? Kapan sadel becana ge tos dicara ku bebengok salira? Atuh, teu janten masalah kan. Sadel beca teh aya mah teu sesuai ku jojodog. Eta emutan dibikeun ka kadinya. Ngabeca ngangge jojodog. Sumohon. Kacipta meureun kayung-yung. Abdi diserbat lu gelo ke tukang ku batur, tukang beca gelo. Atuh kumaha, lah menuduh icate kan, ulah sadar naungkul. Sakan tenang deh, salam beca anak. Margi abdi butuh kanggo mayar hutang tilasia. Tiasa wae. Namun upami teu aya becana, nah abdi kedah narik penumpang kangge naon. Nah kedah digagandong. Nah kinten-kinten aya ici, tega neuleuh aing ngagagandong penumpang ka ditu kabeh. Gadeng siya kemit. Pacida buka salah kita. Dasar saya menjelma atak adol. Kerbongnya siga pada kol bedung teh. Eh tak salah kita disaruh kenyik pada kol bedung. Banyak sih. Hmm. Tapi ingat itu. Lamun aing pada kol bedung, siya bedung nak. Atumun gitu mah, si otong teh hasil ngadulang.